Mang Kosim geus beunghar urang encan ya geus minta ka dukun kamari ira urang beunghar. Aduh ai mah kumaha ieu nungguan aduh kumaha ieu aduh. Ya Allah sih. Lagi naon sih? Peleset urang teh. Tuh kan jadi barelok. Teh, Kumaha? kenaon di dia teh? Itu kan kebon Mang Kosim. Erek menta ieu naon ngaranna? Itu Mang Kosim. Erek menta kangkung. Heeh. Teh, Hmm. Mang Kosim kan geus beunghar teh. Beunghar di mana? Oh, pokoknya orang nyawa mana geus boga mobil tilu teh. Ah, soknya berisa hoak bae. Bener. Amun geus beunghar mah moal daek mainna papanasan di kebon. Urang di kamar diajakan teh ka dukun. Ke dukun. Oh, urang minta urang hayang boga cara manehna hayang beunghar kos Mang Kosim. Astagfirullahaladzim. Bener. Zaman ayeuna emang masih aya eta dukun-dukun kos gitu. Aya urang kepanggian bener. Urang ge minta ka dukun tapi encan aya Ya, ka ayeuna. mencubluk. Ari masalah kekayaan mah, kekayaan, terus umur, rezeki, eta mah geus diatur ku Allah. Jadi entong kudu percaya ka dukun-dukun kos gitu. Musyrik. Tapi kan urang hayang boga teh cara batur. Ari hayang boga mah, hayang beunghar mah usaha sing bener. Awa puguh usahana ge. Ya berusaha. Berusaha, istilah orang berusaha mah erek gawe bangunan, apa erek usaha erek dagang. Pun nyuruh teh bangunan urang bingung ieu. Naon di usahana urang coba aya. Jadi bingung lah ngomong yang Hansip mah. Urang teh hayang boga duit ye. Ya. Maksudna hayang teh da kitu cara Mang Kosim, boga mobil tilu manehna. Mang Kosim minta boneka teh. Teh geus dibere pancan ku eta. Ku dukun. Heeh. Ari urang mah saruan can meunang deui geus minta ge. Teuing gira haye. Can nungguana dilabat nungguana. Eta dukunna di mana emang? Nah pokona mah nggona ge sarem geus pokona mah angker. Barala nggona ge. Aduh, coblok zaman ayeuna masih percaya bae kanu kitu. Aduh, geus moal bener. Ulah sok pipiluan. Oke, coba kayak orang tanya Mang Kosim. Awak tanyakeun nya. Heeh. Teh. Jadi urang ira dibayarna teh. Lah emang can dicokot. Lancan, gua sabulan leuwih. Lah amun teu salah kamari geus aya infona, cokot itu ke kelurahan. Hayang geus. Aya, coba ge cokot ayeuna. Geus sekarang nyokotnya. Heeh. Mang Kosim. Ya, Ya. ayo. Cubluk. Cokot kan itu sia ka kelurahan. Enak kan poe Minggu, kelurahan nutup. Paket geus datang ilah jabra. So, iya dulu lah. Buka heula yang nyaho isina naon. Budak letik. Oh, Hansip, Urang cerita ka maneh. cerita non sih? Urang ge bebeja ke maneh pokona Tapi janaon. urang ke maneh ka dukun. Kela. Serius sih si Gana. Bener oh. Kela, aing dengan posisi hanuana heuh. Oh bener. Banyak kalian kenal HP urang. Urang cerita ka maneh. Ye, maneh malah naik sih. Oh, bro, cerita naon sih? Ya, beneran mah cerita maneh yang beunghar teu. Beunghar hayang beunghar teu. Hayang lah, emang kumaha? Pokona milukeun urang, ka dukun urang ka dukun. Lah emang aya dukun? Oh bener. Di mana? Di ditu. Di mana? Di situ tuh di mana? Pokona aya. Urang ge geus kali tuh bareto di Mang Kosim. Geus hasil encan. Geus pokona maneh kurang diajakan yuk. Enggak. Sieun. Si naon? Sieun. Turun maneh turun di luhur wae turun. Itu naon sih? Da urang pegal ieu tangka wae. Aing mah salah aing geus ngeunaheun. Oh, aing geus turun ye. Iya mana tuh nongkrong. Naon? Bener tuh orang ajak ngobrol jeung maneh. Mane oko tadi titah turun. Aing geus turun, aing mah kumaha sih? Ari maneh daek teh ngobrol jeung urang. Dah, kan tadi cek balik aing geus di luhur. Di luhur terus turun ke handap. Lah maneh mau bener lah urang ada ajaran ge ku urang ye. Dek kumaha atuh? Ye. Bisa urang mau ngomong ah. Kela Mang. Aing mah balik daripada ngomong-ngomong dukun. Mang, dia daripada ka dukun-dukun mending kan kieu tuh ningali channel YouTube suka-suka film. Bener aya dukun akhir bulan dan jin akhir bulan. Mane buah-buah ngilukeun eta sia nu viralnya dukun eta.
Teh nyaho da orang pokokna mah milukeun anu eta we nempo coba. Ieu kosna ho ieu jelema mana? Tapi aya geus aya buktina encan. Encan. Tapi orang maksudnya nyobaan. Cobaan. Tapi lawan geus aya buktina mah. Tapi heuh sih. Cigana mah halus ya. Tapi ngadeng-ngedengi mah. Mang Kosim heuh beungar, geus didukun. Oh, geus boga mobil tilu ngomong-ngomong ke orang. Tapi orang minta encan dipenuhi. Siap lah kayak ngilu. Heuh. Oh, Bejaan. Jalan apal teu? apa jalan nama orang ge nyaho. Oh nyanggeus lah pokokna mah. Ke bejaan meh heuh. Oh, kayak antara ke orang ya. Siap sih, patuh. Ya. Heeh, yuk. Ya. Dasar Hansip bodoh amat. Sepugu mah aing ieu teh di dina YouTube. Warga suka-suka film gampang pisan dibohongan euy. Bener ya. Tulikeun bae. Oh aing bosna ieu dukuna si Doni. Lumayan menang project di dukun akhir bulan berlanjut. Sah. Dasar Hansip. Yang nyaho di paket. Bosenan boneka tapi wadahna leutik banget ieu. Naon euy ieu nya? Oh di Lajabrah. Yang nyaho sih yuk. Naon eusina? Terus boneka leutik kos kieu. Apa bisa ditiup jadi gede yuk? Mudah-mudahan bonekanya seksi. Masa Allah. Iya mah. Tapi keren oke sih yuk. Coba. Arianto ya Bu. Anjir, asik. Boleh buat meeting ya. Mantap oke. Main nempon ya mah keren yuk. Kamera mana kamera? Asik. Nah, ya bener yuk, mantep. Alhamdulillah tapi pengen kado. Ngomong lapar banget sih ya. Dari lah semua mana budak nyamuk keren juga. Coba ini pada mata. Ya Allah. Kok yuk musun boneka kok jadi kacamata yuk. Wah jangan-jangan dukun tuh beres yuk dukun yuk. Ini mah perlu dilaporkan ke RT yuk mah yuk. Bener-bener ya mah. Ayeuna kondisi awak geus mulai kumaha ya enak. Ya, alhamdulillah teh enak mah geus. Ya, mendingan lah. Heeh, alhamdulillah. Syukur atuh. Ieu geus bisa ngilu syuting deui. Syuting naon sih? Eta suka-suka film. Oh, di channel YouTube. Heeh, biasa lah hidup ustad didinya. Ya, baguslah mulai kegiatan mah. Heeh. Eta naon masalahna? Urang geus mulai bingung ya. Kunaon ya? Jadi aya dari beberapa warga laporan mengenai aya cenah di wilayah orang praktek perdukunan. Waduh. Dukun. Cuma aya juga. Nah, eta. Nah, terus tadi isuk pas orang kakak Mang Kosim, Mang Cubluk ngomong cenah mainna geus pernah ka dukun jeung Mang Kosim. Mainna hayang beunghar. Terus Mang Kosim cenah geus beunghar dan segala macam. Urang geus dibejaan Mang Cubluk keukeuh teu percaya. Cenah dukun eta bener. Makanya ya beberapa warga ge geus mulai laporan masalah eta. Ya. Nah, kumaha menurut itu? Urang mah ieu teh lain dukun beneran tah dukun palsu asana tah. Nah, eta Bisa mah kieu geus karena emang warga lo bener laporan, yang bisa orang selidiki. Nah, eta ari menurut saya sih lebih cepat lebih baik. Ngerina aya nambah dari korban. Ih pasti ya tambah. Iya. Bahaya iya. Bahaya. Jadi timbulnya kayak musyrik. Iya pasti ya tambah. Makanya eta mun teu buru-buru kurang cari informasi. Assalamualaikum. Parah. Waalaikumsalam. Masya Allah. Mana ke meeting ya Romana ya? Di mana iya Mang Kosim? Iya di sawah itu masih ke belakang. Oh, Deg. Aduh. Allah ya Rabbi. keren sih. Pakai kacamata. Ilah ini kurang tipu teh. Katipu naon? Kurang musim boneka masa menangnya kacamata. Bener-bener yang ngeri yo. Masalah naon sih? Di kampung orang itu dukun perdukunan. Lagian didinya pakai percaya Nah, bae. orang kan termang cubluk Hansip. Hansip Dukun kan eta. yang sukses Hansip. Cina bejana rame ta Tuh dukun. kan anu cek orang tadi bicarakan kan. Iya korbanna. Bahaya ya guys. Nah, eta makanya orang lebih cepat lebih baik orang gerakeun. Orang kudu kumaha yo? Didinya nyaho tempatna. Nyaho sih
Tapi jalan hese ribet. Boleh iya ke suatu saat orang Orang iya kan selidiki- teman orang selidiki selidiki. heula penting mah. Sampai ulah kena dari warga nu lain. Gitu. Geus nyaho penipuan masih anu percaya kene bae kan. Iya, hanya man eta. ayeuna hayang ngundang di loba kan oga gawe gitu. Nah, eta. Makanya ya makin parah ya kampung orang. Orang. Iya dah, kayak orang orang selidiki guys. Pak Kosim. Oh no. Orai. Awas Pak RT, Pak Ustad. Ya Allah.